Kumparan putra pas dewa. Iya bahwa kocap kacarita Batara Kresna nuju badan ten sarang Arjuna deniang ada elate. Kumaha damak yai? Ayah kibaring pangestu raka Batara. Sukul bajak. Akang ngening pihak kugugurna abi. Moga salira dipasian kesabaran. Atunuhun raka Batara, kaula sumpah bakal nelasan pati jaya data sama meh panen poe suruh. Tapi lamun gagal kaula rek labu genikan durukan abimanyu. Wejar menang-menang lara. Lara atinira. Kagetinira yang idamu. Gampang nembus pasukan Kurawa. Kaula janji tina ati, sumpah tina mana, utang pati dibayar pati, utang wirang dibayar wirang. Nyak mangga didoakeun sing salamet ye. Atur nuhun raka Batara, kaula pamit ka urus setra. Ayon ketubing angin nganjrak ruing pita pengastu maduhing rana. Tundak lampah kocap para Kurawa bade nyumputkan Jayadrata tina ancaman Arjuna. Tinda gening macan ucul aladria. Sinjang kirut sajatining wayang benjang ladra. Pembela Nusa, satria nelampang
bangsa ma bangsa ning gagah kancang. Seni Sunda ulah hal mangkade kaluli-luli, seni Sunda ulah lali mangkade kaluli-luli. Seni nu ngandung di tika seniman jangan seni wakti kudu tikin karena jangan di bahasa seni sami suci laku lampang laku lampang jadi ciri Garuda pangsi gantayu ngapa negara mulus rahayu orang kedah cuma junangan orang kedah hati hati si sindiran lawang salang saya nasi eces eces pisan hari mau ngapain mah abdi hap
hapunten, hapunten ma, hapunten ma, kasadaya. Wayahna kudu nyumput bahaya ancaman Arjuna. Bangga paman. Yes, cukun kusalina. Sok nyumput angin. Nyumput tina pasukan. Wilujeng wengi eta si Akang. Selamat malam. Selamat malam. Pada penonton. Para penonton aya naon ye? Perang euy. Perang Brata Yuda. Munang Brata. Antara Kurawa jeung Pandawa. Nya perang dulu eta teh nya. Karunya Bima nyugur ka mali euy. Alah. Nuhun ah. Kapan kaparana ya ga? Ya nuhun gitu kan. Parantos ngabantos. Ngabantos. Kakang. Bunten teu naik. Penyandak na ya ga? Bunten ya ba. Adakan. Dewek di Jakarta. Di Jakarta ya teh. Di JKI. Iya, di Payunan Monas nih. Kebanggaan. Ulin di Monas dewek euy. Hiburan ah. Hiburan naon tah Kang? Bade nyuhunkeun lagu. Menang ngibing. Oh, atuh kenging mana make teu kenging segala rupa. Akang bade jaipongan maksudna. Nya. Sok atuh bade lagu naon tah Kang? Lagu Wangsit Siliwangi. Wangsit Siliwangi lagu perjuangan Kang. Kan di Jawa Barat. Nya Jawa Barat Siliwangi, Siliwangi Jawa Barat Kang. Sok ah. Der. Good night my friend. Dancing, dancing, dancing. Bang.
Kesaktian Krishna, titisan Wisnu,
kayaknya jadi poet. Tutup lawang sigot, kakak.